Langsung ditanggung we, langsung ditanggung. Urang ngedeyeuh, urang ngedeyeuh, urang ngedeyeuh. Satria budak kangon Karawang, aya si jang budak asang. Mama En saya pulbet aturan dudungan di kapul ku menakide. Pacar kali mas saya pulame di kapul ku menakide. Api nong lo luasa lamun arek mekatine bapa saya pola beta nu bakeur lamun arek mekatine aturan bapa coy saya pulet sinajus modal sang apa coy saya bapa coy saya pola me sinjang modal sang aya bapa coy mama Sok ke sana to majadi antoy saya pula beta no bakur sana to majadi bos sina jang modal sang ampun aya pipin mana pipin deui sidang modal sang di sana dak para pata antoy mamandoy saya coy kapayu tapi asa ma itu mama itu anu bakeun tapi tong luluwa mana itu mama itu aturan ini seberapa lempatan bapak coy ancoy saya pola beta anu bakeun itu mama itu cirulu kanu bakur sina jang modasang bapak coy saya pulbet terus di bati di sana dak ke Surabaya bapak coy saya pulame di sana dak ke Surabaya bapak cara halim anu bakur bapak cara halim bapak cara halim anu bakur bapak coy aturan deui bapak cara halim deui anu bakur bapak coy anu sayang bapak coy aturan deui payuna mama itu pamangku aja anu sayang bapak cara halim deui anu bakur sinajang modal sang bapak itu mama itu anu bakur apa na ijan anu saya apa na ijan apa na ijan apa mangku aja anu saya apa ijan apa mangku aja tanu bakul dibayar
apa naizan apa makwata teh sanaya long kaki man apa naizan apa makwata apa naizan apa maizan apa makwata Ayah itoh, mamah itoh, buhun aturan. Apa na iya, keiring mamah na